Bade ka mana, Mang? Jiga nu rurusuhan kitu. Puguh kuring teh asa sedih, Kang, ieu teh euy. Nya tu sedih kunaon? Sok ka dieu ngobrol jeung abdi. Nya puguh, abdi teh hayang ngabaso, Kang. Ngan teu boga duit, teh aya duit 10.000. Kumaha carananya? Aduh, si Mamang jiga teh aya naon? Gampil eta Mamang, lamun urang hoyong ngabaso, ya ka dieu ku abdi di bejaan geranya. Kumaha tah? Erek mere duit ka abdi tak kumaha teh? Sana situ, Mang. Nah, kieu nya kawarga Kuningan anu hoyong ngabaso tapi urang danana minim atau low budget, dokap baik ka tukang baso nu arah sakola Yamsik, pokona mah ti arah Pasar Baru kan, saarah tanya. Kadi tu ka arah Yamsik, nah di tengah-tengah di sebelah kanan aya baso, gerobak baso sisi jalan. Nah, didinya murah pisannya, 7.500 bisa, 10.000 oge bisa. Nah, piraku murahnya 7.500 bisa, 10.000 oge bisa. Etak didinya kumaha basona enak teu, make tetelan teu, Jang? Ye, Kang, didinya mahnya basona enak, terus sok aya teh model jeroan sapi, teteh tetelan. Pokona mah mantep lah, murah meriah tapi enak. Sok buruk kali tu. Nya tu ari kitu mah, mamang ari kali tu nya ieu teh ngan, Jang, wayahna ngijim duit 1.000 wae jang meuli aqua gelasna. Har si Mamang bet kalah ngijim duit sagala. Itulah yang urang wae kali tuna barang, yuk. Hayu atuh sakalian Mamang bayarannya, Jang, nya.